Drama si Neng. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Menyok. Bismin, isukan urang ieu yuk lari ka Brigif. Dek naon kamu ka Brigif? Nya dek lari atuh, olahraga. Satu dua, satu dua, satu dua. Alah, kamu paling dek jajan kan geus nepi ka ditu mah. Ih, nya heueuh atuh Min, apanya geus lari-lari teh kita teh capek, dehidrasi, jadi kudu jajan. Atuh percuma meureun olahraga teh. Nya jajan tong anu berat-berat atuh Jasmine, anu biasa-biasa we, anu ringan-ringan. Jajan naon? Kupat tahu. Ih, naon sih meni balik pisan deh. Ongkoh cenah tong jajan anu berat-berat, tapi geura ngajak jajan kupat tahu. Gimana sih? Apaan atuh Jasmine? Kupat tahu mah bukan makanan berat, tapi berat. Ah, kamu mah naon olahraga teh percuma, lain membakar lemak kamu mah kalah ka menimbun lemak. Tapi kamu pernah ngadahar lemak sapi teh sih Min? Ah, kamu mah meni nembal wae deh. Eh, kamu ya nanti ke Brigifnya teh mau lari dari rumahnya. Heeh. Hari baliknya? Nyak. Kena angkot beda capek. Ah, kamu mah meni tumangan. Ah, meni sok angger ini tantenya sok enak tinggalan. Minimal punten gak sih kalau ngelewat teh? Sahanya ieu teh asa anu ngomong tapi eueuh jelemana. Di sini hey. Emang gak kelihatan ya Ratna yang imut, cantik, dan jelita ini? Oh, aya riwa gini ieu teh. Eh, naon? Bu Erna, denger ya, minimal kalau lewat itu permisi, punten, mangga aiga. Kayak gitu. Oh, gitu eta teh. Maneh ge nya lamun minjem duit teh minimal bayar. Lain teh dibayar pi ayeuna. Naon sih Bu Erna ngomong-ngomong wae hutang, nanti juga sama Ratna udah dibayar. Cih, ah, punten ya. Eh, kurang ajar ya. Coba aja kalau Ratna punya pacar, pasti ada yang belain kan? Neng, eh, urang beli seblak yuk. Non Jasmine, beli seblak. Ah, meni. Naon gitu? Hayu, tapi ah daripada meuli mending urang nyieun Min di imah. Di imah saha? Di imah aku, embungan. Katanya gerak kalalotor, hoream dia. Yeay, cuk saha dek di imah kamu meni GR, imah kamu mah bab bacak. Neng di dieu we di imah Neng, mumpung si mamahna eueuh. Emang kamu kemana gitu, Neng? Apaan mamah Neng teh nyamin nganterkeun si bunda ke pasantren. Oh, gitu. Sok atuh kaditu kamu meuli kerupukna. Ari duitna? Nya make duit kamu we atuh Min, kan kamu mah atuh orang kaya, beunghar. Jadi kan duit yang meuli kerupukna atuh gak seberapa buat kamu mah ya. Make duit kamu we. Eh, meni duit aku wae, nya geus atuh ke warung heula. Eh, Jasmine kan atuh indit. Naon deui? Sakalian we atuh Min jeung cengek, cikur, bawang bodas. Jadi kabeh dari Jasmine gitu. Ah, eta mah ti aku we kabeh. Geus aku ini heula ih. Naon ieu teh? Nyampe cowok. Eh, ari seblak teh bumbuna naon wae nya Neng poho. Bawang bodas, cikur, cengek, make bumbu racik gitu atau make asem? Ke rumah Elsa Frozen ah, siapa tahu ada Bang Budi ah. Kenapa sih dalam pertemanan ini teh ya, aku wae anu keluar duit teh? Apa gara-gara aku kaya banget gitu? Oh my God, I'm so rich right now. Eh, kamu? Siapa itu teh? Aku. Ya kamu yang kalau ngomong ludahnya ngumpul. Yang sih nih sopan deh. Eh, malah pergi ya? Dasar si kehed. Ada nggak ya Elsa Frozen di rumah? Elsa. Halo Elsa. Sepada. Sahanya eta teh dagang sepeda? Kemana sih ini teh orang-orangnya? Halo, sepada. Anybody home? Sahanya eta teh dagang sepeda? Nah, ditawarkan di hareupeun imah. Tingali heula ah. Duh, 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 duh. Eh, Neng mah ieu mau meser sepeda Anybody Home. Eh, siapa yang jual sepeda ini teh? Orang Ratna bilangnya sepada kok. Oh, sepedanya merek ieu. Sepada. Ih, pusing deh. Minum obat atuh ari pusing mah. Jangan jualan dulu ih meni karonya kieu. Siapa yang jualan sih? Meni naon sih ini teh? Cenah tadi jualan sepeda. Sepada loh, sepada. Bukan sepeda. Ah, Elsa Frozen ada di rumah nggak? Hah? Elsa Frozen? Emang mun panas-panas kieu aya Elsa Frozen gitu? Asa eueuh, ayeuna ge ieu asa ditariguan. Mama Acep? Ih, bukan itu atuh. Mama Neng ada nggak? Oh, si Mama. Nah itu. Oh, eueuh. Nggak ada kemana sih? Sok banget deh. Kayak nggak ada acara aja. Ke pesantren si Mama mah ieu nganter si Bunda. Naon si Mama teh meser sepeda itu ka Ibi. Udah pusing, Ratna mau pulang aja. Oh, eta Bu Ratna, Bu Ratna teh. Bener eta mah cek si Jasmine ih, aya korongan dina handapeun irungna teh disusut. Eh, Ratna denger ya? Ih, kabur. Aduh. Dasar kurang ajar. Masa ini karang Ratna disebut korong? Hah. Ning. Kunaon ai kamu Jasmine nu lompatan kitu eta teh? Diudag anjing aku teh, Neng. Ih, anjing buduk nih. Capek pisan deh, ya. Oh, pasti ieu nya diudag ku anjing budug anu Mang Herlan, anu buntutna teh muringkil kieu. Heh, anu eta. So atuh nih eta gerajeun sebelahna ih. Iya, tuh Jasmine meni gede-gede teuing. Ih, iya wadah mah. Ning, kamu oh deui eta teh mutuna meni tinggal sapotong kitu ge dipake keneh. Ih, tong lalawara kamu ieu teh nya mutu keramat lamun misalkeun teh masa make ieu engke teh dijamin. Dijamin naon ieu teh? Dijamin ngeunah. Eta ge lamun si mama sih anu masakna mun neng mah nya. Teuing. Heh, teu balik ah. Sok jadi nu kamu nya, aku udah nungguan bari lalajo TV. Ya. Mana ada Cibunda teh? Kapan aku Imas? Bobos anu manggia namanya. Wah, cilaka 12 ya mah. Jeung belah dinya atuh nya. Eh, Imas lagi apa itu teh? Eh, itu emang mah teh keur naon? Pasti bohong deh. Nyari apa sih kamu teh? Nih, kepo teh nya si Rata. Ah. Imas, sini deh. Meni naon atuh ah? Nu juga nu kenal wae. Terkenal tapi nyamperin. Ah, ari kamu teh ya hubungan sama Pak RT teh apa? Nah gitu ya juga dua insan yang saling mencintai. Yakin itu teh saling mencintai? Ya yakin atuh, mana tuh yakin atuh teh. Imas, kamu teh ya jangan terlalu percaya sama laki-laki. Kunaon gitu? Kemarin ya, Pak RT ke rumah Ratna, terus dia teh minta nomor telepon Ratna. Har, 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 nu bener ya teh. Ih, bener. Ya bener atuh Imas, tapi sama Ratna teh ya nggak dikasih, soalnya kan Ratna juga ngehargain banget ini perasaan Imas. Har, gitu nya. Makanya Imas ya sama laki-laki mah jangan terlalu percaya. Ya udah ya, Ratna pulang dulu. Duluan. Nah, nya bubuk RT teh gitu ka Imas. Oh. Balik ah Imas mah. Imas jadi galau kieu. Tapi emangnya galau bari sepedaan ah. Geus we mah tong galau neangan duit Cibunda ya mah. Ih, mending juga kieu sebelah sih Neng terbalik. Rumah teh geus cekna. Iya ya Min. Ih, Ica, ari kamu keur naon di dinya? Ih, aing nonton bohong. Eh, nonton jodoh. Ari Ica mau ikutan main boleh? Ya, boleh-boleh aja sih. Suatu diasup. Walah, disisit seblak jadul ala Neng. Ha. Siap di review, siap Juna. Siap, siap. Yeay, seblaknya sudah jadi. Ih, nah si Ica. Iya Neng, Ica mau ikutan main di sini boleh? Oh, ya boleh-boleh aja atuh, Ca. Mimin, tapi kudu udunan. Udunan berapa, Jasmine? Henteu katang Ica. Jasmine, kamu teh teu meunang kitu. Ih, kasih Ica teh karunya yatim eta teh. Sorry ya, Ca. Nih bae atuh Neng, geus ami, jangan banyak omong. Sekarang kita makan seblak, aku geus ngaruh ya. Ah, lada ih. Tapi enak. Ica, nah kamu teu makan seblak ka belah dieu atuh. Enggak, Neng. Ica mah pengen dibungkus aja boleh. Ih, keur mah teu udunan, hayang dibungkus deui. Tuh kayak pisan ih. Jasmine, kamu teh teu meunang kitu ih. Ica, nah jeung hayang dibungkus sagala kamu teh, hayang disanguan. Ayo sanguan di ditu, ku Neng panyokotkeun deudeuh. Lain, Neng, Ica mah embung disanguan. Terus? Iya, Neng, Ica mah seblakna dek make porolok daging, di imah aya. Ah, Ica kamu mah meni tuman. Ah, lada. Pak RT ke rumah Ratna terus minta nomor telepon Ratna. Iya kamu yang kalau ngomong lidah, kalau lidah, lu, iya kamu yang kalau ngomong ludahnya ngumpul. Kamu yang kalau ngumpul lidahnya ngumpul, kalau iya. Dah, yuk. Nenek.